lamun aya jelema keur maca Quran qori aya kiai datang urang haram tah nangtung ka kiai haram sebab naon ieu Quran keur dibacakeun mujizat Pak ulah geus kiai-kiai antepkeun bae geus urang mun aya qori keur maca Quran kemudian kiai datang cuek we geus geus cuek we geus cukuran yuk langsung ya atau berarti kan muliaan mana Quran jeung kiai jauh kan kemana-mana nah ini mantak di ayat turun ayat wa idza quri'al Qur'an fastami'u wa ansitu la'allakum turhamun wallahu a'lamu bimuradi ayat ieu tadi turunkeun dina ngalarang ngomong ngalarang ngobrol ngalarang berbicara fil khutbah dina waktu khutbah lantaran narita urang Arab teh ketika khutbah teh ieu nyana ngobrol-ngobrolkeun urusan perdagangan urusan kahirupan keur khutbah teh bising maka turunlah ayat wa idza quri'al Qur'an fastami'u nu mantak dibahasakeun Al-Qur'an padahal mah khutbah lantaran di jero khutbah teh aya Qur'anan ceuk sakaol mah Quran secara mutlak aya deui jelema keur salat urang Arab di Madinah begitu keur salat ngarobrol nah eta ngalobrol teh ya ngaganggu kana salat maka dicarekan ku Gusti Allah turun ayat ieu wa idza quri'al Qur'an pan keur salat teh baca Quran Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin Quran surat dari kuna Bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu birabbin nas Quran eta teh meunang aya nu ngomong mantak cek mazhabana mah cek mazhabana teu kudu baca Fatihah acan makmum lamun imam kadenge Fatihah teu kudu urang salat magrib kan kadenge Fatihahna Allahu akbar imam Bismillahirrahmanirrahim bismillah nakimah sekadar penyempurnaan Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin makmum teu kudu baca Fatihah geus asal gadegekeun bae tah ieu wa idza quri'al Qur'an di mana dibaca Fatihah Quran teh Fatihah dina salat pas tami ulah dengekeun wa situ ulah aya umat ngomong perhatikan baik-baik salat jadi nagabana teu kudu baca Fatihah nya geus bae imam ruku gitu Allah mantak ulah kaget lamun di Mekah ulah nurutan nyana ka urang nurutan nyana deui cenah mah Allahu akbar cenah mah nileuk ka kaditu neuleukeun teh keur gadekeun imam nya teu maca nya teu salah nyana mah mazhab nyana ai urang mah la salata liman lam yaqra bil Quran cek Kangjeng Nabi teu sah salata lamun teu baca Quran baca Quran teh anu baca Fatihah dek urang mah nyekalan eta mazhab Syafi'i mah bacalah Fatihah geus lamun kaburu mun teu kaburu teu kudu urang datang ke masjid imam keur majeuna maca surat pas maca suratna nas A'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas mana datang ka dinya Allahu akbar alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas kan langsung ruku Allahu akbar urang teh kudu maca Fatihah Allahu akbar geus mantep lu mantep kadatang ka dinya terakhir wae teh kudu tapi aya nu maca Quran haram ketika aya jelema keur salat Allahu akbar jahar atawa sir jahar maghrib isya subuh sir zuhur asar Allahu akbar zuhur
Bismillahirrahmanirrahim. Aya di sisi maca Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Itu keur salat haram maca Quran. Lain maca Quran haram gandengna mah. Aswis. Eta sing hade. Urang aya nu salat maca Quran gandeng macana. Dilagamkeun deui. Bismillahirrahmanirrahim. Haram. Termasuk ngaganggu nu sare dina waktu sare bulan Ramadan kan waktu teh urang teh sangat diperhatikan. Tas maghrib langsung isya, tas isya langsung taraweh. Tas taraweh perlu istirahat sebab mungkin jam 2:30 atau jam 3 udang. Berarti perlu sare. Ngaji Qurannya na awong-awongan saat batur istirahat haram lain ngajar haram lantaran ngaganggu batur cak datang aduh tak budak bener kita darus adupan aing aduh ieu engke kudu hudang deui coba cak awewe mah bu aing mah nya salaki sok yang diladenan heula nya engke mas lebih berat awewe mah lebih berat. Masya Allah, mungkin jam 2 kudu udang masak. Aja tak gandeng bae di masjid baca Quran. Haram eta kos itu teh. Masya Allah aya waktu-waktuna. Teu meunang. Naila wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lah. Keur carita khutbah di mana-mana dibacakeun khutbah. Awas, dengekeun. Sehingga orang keur maca khutbah lamun teu ngadengekeun urang disiksa ku Gusti Allah. Bener kudu dengekeun pastami'u lah. Pan situ. Kudu perhatikeun bener-bener. Ulah-ulah ngobrol keur khutbah ieu, ulah-ulah ngobrol. Cak-cakan isyarah make ieu beta make jemari make curug. Dengekeun. Mata khutbah di dieu mah lain khutbah lugawi, khutbah na ieu mah khutbah syar'i. Geus lain ceramah. Ku ari khutbah dina Jumat teh di manaan ceramah, itu salah. Eta mah khutbah syar'i, kelengkapan salat Jumat, 2 rakaat, nu 2 rakaat zuhur teh dibagi 2 rakaat ku salat, 2 rakaat teh khutbah. Bada khutbahna 2, lamun aya jelema maca khutbahna hiji teh sah Jumatna. Pohoan misalna alhamdulillahilladzi jalla wa ala ahmaduhu al-yamin ayyid wal ashkuru syukran wa fadlan bala atubu ilaihi min kulli masyatin qala wa fi'la syada la ilaha illallah wa salat terus a'udzubillahi minasyaitonir beres ngan sahiji doa maju Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat Jumat teh sah kudu 2 khutbah sebab gak ganti sholat zohor 4 rakaat nu 2 jadi sholat nu 2 jadi khutbah bisa anu hiji teu sah atau ngalantur jadi nak jadi khutbah lugawi ceramah teu sah atuh teu sah tah lain khutbah ceramah tah khutbah syar'i perlengkapan salat Jumat ieu dalilna wa idza quri'al Qur'an di mana dibacakan Al-Qur'an khutbah maknana pastami'u lah khutbah Jumat dengekeun waan situ nengleng cicing nengleng teh cicing sebab ieu mah salat maknana khutbah eta maknana salat maknana eta salat das lamun dibacakan saudara-saudara sekalian hari ini adalah hari kemerdekaan 17 Agustus dengan demikian marilah kita baru Agustus di bawa ke masjid tolol bener deh sakitu alam geus teu masalah lah maka kita tingkatkan KB keluarga berencana ya lain deh khutbah wa idza quri'al Qur'an khutbah di mana dibacakan Quran ya pastanya ulah Quran situ atau Quran secara mutlak di mana dibacakan Al-Quran dengekeun ulah loba omong
lamun aya urang sunah kan neuk ngaji maca Quran heula sunah dina kitab Tambihul Mugdarin geus atuh Tambihul Qafilin nu mantak urang manggil qori ieu teh dek ceramah manggil qori hukumna sunah memeh pengajian maca Quran heula bacakeun Quran urang dengekeun lupa tali jeung pengajian tali jeung pengajian ieu teh dek pengajianana muluran oh berarti wa ma arsalnaka geus ledeg ka wa ma arsalnaka ieu Rajab subhanallah jasro oh ieu teh dek pertikahan wa min ayatihi eta sunah os kitu urang dengekeun ulah ngarobrol dengekeun ieu teh kan mukjizat Masya Allah lamun mukjizat geus dibacakeun haji urang ngalantur berarti urang kahijab antara urang jeung mukjizat ketika mukjizat asup set ka diri urang ngadengekeun asupna ka mata nundutan berarti yang mukjizat teh wa idza quri'al Qur'an dimana dibacakeun Al-Qur'an aya jelema baca Qur'an fastami'ulah maka dengekeun ku anjeun bacaan Al-Qur'an wa ansitu mane kudu serius nengleng cicing ulah loba ngomong anu engke balu karna la'allakum turhamun bakal menang rahmat ya Allah mukjizat atuh kuari mah maca Quran teh kos kitu kori kurang bagus ma arsalnak illa rahmatan terus banyak mustame kos kitu ieu Quran sakumaha naon aya kori kurang bagus turun namun bagus loh herba wah ulah orang biasa tenang tah wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun cicing dengekeun malah memperhatikeun naon kunyana dibaca teu makna naon arahna ka mana wah Quran teh geus jadi hiburan ongkos nyanyi ieu mah Quran teh Masya Allah jadi adab mudah-mudahan maca Quran malah ya lamun aya jelema keur maca Quran qori aya kiai datang urang haram tah nangtung ka kiai haram sebab naon ieu Quran keur dibacakeun mukjizat Pak ulah geus kiai-kiai antepkeun bae geus urang mun aya qori keur maca Quran kemudian kiai datang cuek we geus geus cuek we geus cepetan yuk ulah ragung ye atuh berarti kan muliaan mana Quran jeung kiai jauh mantap kiai nu bagus namun keur aya maca Quran ulah ka kadinya cicing mere kiai ulah menghargai Al-Qur'anul Karim ulah nyeun heboh kiai atawa kiaina embung dihormat masalah cicing sia ini mah kiai lain gitu budak atupan aing kiai Masya Allah ibu budak aing tadi sambut ya Karim atuh ieu cium gopok kita